Keistimewaan kedua, letusan Gunung Krakatau itu suaranya paling keras, paling nyaring. Daetawe suara ledakan Krakatau mah masih bisa didengar oleh penduduk kota Manila, ibu kota Filipina, yang jaraknya dari Krakatau sekitar 2.900 km. Masih bisa didengar oleh penduduk Pulau Alice Springs di Australia, jaraknya dari Krakatau sekitar 3.600 km. Mali hawar-hawar, sayup-sayup sampai masih bisa didengar oleh penduduk Pulau Madagaskar di Afrika, jaraknya dari Krakatau sekitar 4.475 km. Jadi beki loba gunung teh saresna beki seueur potensi untuk terjadi bencana alam akibat letusan gunung tersebut. Nuka dua, Indonesia itu juga kawasan negara, cek para ahli gini, kemarin usum gempa mah ramai di TV oke. Indonesia teh negara tempat bertemunya 3 lempeng tektonik bumi. Lempeng tektonik Indo-Australia, lempeng tektonik Pasifik, lempeng tektonik Eurasia. Naon cenah maksudna teh? Maksudna mah kieu cenah, urang teh negara Indonesia teh kalebet negara yang rawan terhadap bencana alam akibat gempa bumi tektonik. Gempa bumi tektonik teh naon? Gempa bumi tektonik itu gempa bumi, orang Sunda menyebutnya lini, gempa bumi yang terjadi akibat pergeseran lempengan tanah. Kunaon make ngageser eta tanah? Seseueurna mah disebut gempa bumi tektonik mah akibat tenaga dari dalam bumi. Ieu teh Pak taneuh anu ku bapak-bapak ayeuna dicalikan, taku ibu-ibu didiukan. Ieu teh kanalana teh Bu kahanap dugi kana lapisan inti bumi. Nu disebut lapisan barisfir, kanalana taneuh teh kirang langkung 100 km. Beli sepercanten mana ukur deui. Bagian tengah bumi mah masih panas bergejolak. Nu disebut lapisan barisfir. Itu diperkirakan panasnya sami sareng panasnya permukaan matahari, sekitar 6.000 derajat Celcius. Nah, panas dari dalam bumi ini dikeluarkan, disalurkan keluar. Pemita saluran keluar, mah bumi ini bisa meledak. Disalurkan keluar melalui kawah-kawah gunung berapi. Anu 820 gunung teh tadi. Jadi kawah gunung berapi teh mun dijelema mah eta teh ibarat irung. Tempat ngeluarkan udara dari dalam perut. Mun teu irung ge kawah teh eta teh bujur. Mun kaluarna bau jigana mah tambah bujur. Nah, Pak, sebagian tenaga dari dalam bumi itu tenaganya mengalir ke luhur, ke permukaan melalui lempengan tanah, sela-sela lempengan tanah. Itu disebut aliran konveksi. Ketika aliran tenaga dari dalam itu semakin atas, semakin menumpuk, semakin kuat, tiba-tiba kemudian menggeser lempengan tanah terus anu kajantenan di kamari di Sumatera Barat dengan kekuatan 5,8 skala Richter, di Jogja dan Bantul 5,9 skala Richter. Ternyata di Jogja itu aya nu disebut sesar. Terus di Jawa Barat aya 2 sesar yang sering bergerak, sesar Lembang sareng sesar Sukabumi. Sukabumi, Lembang, Bandung Utara itu juga termasuk rawan. Kalau ada tenaga dari dalam, tanahnya mudah bergeser. Di Jogja oge aya yang disebut sesar opak. Aya solokan, aya walungan letih. Ternyata setelah diteliti itu adalah sesar. Aya sesar ngalahirkeun mah di bedel beuteung. Aya mah sesar teh dalam arti lempengan tanah yang mudah bergerak ketika ada tenaga dari dalam atau dari samping. Nah, Jogja oge kumargi
nu bergerak ke tanah teh aya dekat di Jogja, maka kehancurannya korban jiwa ini juga mencapai 5.623 kalau tidak salah ya. Banyak korban jiwa di Jogja. Kumargi eta mah pusat gempanya dekat dengan kawasan yang padat penduduk. Simkuring muka situs di internet tentang data gempa di Indonesia. Ini di Indonesia dengan kekuatan 7 skala Richter, di atas 7. Padang 5,8, Jogja 5,9, Aceh 7,9. Itu dahsyat memang. Malah numutkeun seismograf di Amerika mah kekuatan gempa Aceh itu 8,1. Mau kerusakannya sangat parah. Upami simkuring kantos kali itu 2 kali tinggal kawasan-kawasan pantai itu ratak we mah, CF we man. Dan masjid nu bertahan hiji di pantai itu, di Ulewe terutama. Pergi 7,9. Nah, gempa dengan kekuatan di atas 7 skala Richter dari tahun 1800 hingga tahun 2004 tercatat 212 kali terjadi di Indonesia. Hartosna hampir setahun 2 kali. Jadi artinya menempatkan Indonesia ini negara yang rawan atas bencana alam akibat gempa bumi tektonik. Sami sareng Iran, India, Pakistan, Bangladesh, Cina, Jepang, Korea, Filipina, Venezuela, Amerika. Nah, itu adalah di antara negara-negara yang rawan terjadi bencana alam akibat gempa bumi tektonik. Indonesia juga negara yang kaya akan hutan. Hutan teh bahasa Sundana leuweung. Sekaligus juga kaya akan orang hutan dan kaya juga akan perusak hutan. Hutan Indonesia teh punten. Legana daratan Indonesia teh dukasan ngukur, da simkuring mah seperti yakin BPN ge can ngukur teh, Badan Pertanahan Nasional ge. Ngan cenah mah legana daratan Indonesia teh mun dihijikeun kirang langkung 180 juta hektar. Hutannya sekitar 120 juta hektar. Tina 180 juta, 120 juta itu hutan. Hutan negara, hutan lindung, hutan tanaman, hutan rakyat. Tapi akibat tadi teh kaya akan para perusak hutan, terutama zaman Orde Baru. Banyak pengusaha yang diberikan izin HPH ya, untuk mengelola hutan, ternyata harus dikelola tapi dirusak. Hutan Indonesia saat ayeuna anu rusak hancur cenah mah hampir mencapai angka 59 juta hektar. Hampir setengah hutan Indonesia itu hancur. Malah numutkeun Menteri Kehutanan ayeuna wae di era reformasi ketika pemerintah mencanangkan perang terhadap pembalakan liar, terhadap illegal logging, kerusakan hutan di Indonesia per tahun masih rata-rata 2,8 juta hektar. Sementara kemampuan pemerintah menanam kembali setahun teh mung 600.000 hektar. Anu dipelak 600.000 hektar, anu diruksak 2,8 juta hektar. Untung atau tekor? Masih tekor 2,2 juta hektar. Eta kuring dibagi setahun 2,8 juta hektar. Berarti sapoe nateh hutan Indonesia mah anu rusak teh sekitar 7.650 hektar. Per jamna 118 hektar. Samenitna 5,3 hektar. Samenit 5,3 hektar nu rusak teh. Mata ulah kaget. Berat hujan 2 dinten 3 dinten tuluy-tuluyan burusut longsor. Banjir.
2 bulan turun hujan, naon? Kekeringan, tidak ada air. Tak iya mas sekedar tadi oke baru berbicara dari sudut pandang geologis, geografis, tinjauan ilmu bumi. Benghar Indonesia teh dengan sumber daya alam, tapi sekaligus juga menyimpan bencana alam, potensi bencana alam yang cukup besar. Upami dirujuk dikembalikan karena Al-Qur'anul Karim, musibah bencana anu menimpa penyebabnya aya 2. Penyebab nu kahiji, bencana datang akibat kesalahan manusia. Dumasar karena firman Allah di surat Asy-Syura ayat 30. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Teu aya musibah bencana anu tumiba ka maraneh angin bima kasabat aydikum, disababkeun salah gawe maraneh, kesalahan manusia. Ibu-ibu nuang sangu sareng sambel, lada sambelna teh. Terus dari beteng salah saha. Salah saha apa? Salah sambel. Nah atuh si sambel teh make asup kana beteng. Bapak-bapak lempang balanga ditajong sampean kana batu, salah saha? Salah batu. Nah, salah batu. Da urang biasana ge pinter nyalahkeun batur daripada menyadari kesalahan sorangan. So kamari Jakarta kakerendem banjir. Dina TV, dina koran gini kurang sadaya ke Bandungan. Hampir 70% wilayah DKI Jakarta terendam banjir, sudah sampai di halaman istana. Akibat naon? Urang Bandungan omongan para pejabat, omongan para ahli lingkungan hidup, para pakar termasuk pakar dadakan. Cenah ieu teh pangna banjir terjadi di Jakarta akibat hujan yang sangat deras. Tuh nyalahkeun saha? Nyalahkeun hujan. Memang di Jakarta hujan gak karak harita gitu. Baheula-baheula mah tara pernah aya hujan di Jakarta. Jadi nyalahkeun heula batur. Pihak lain hujan. Nemewe menyadari kekurangan diri manusia akibat nuka dua cenah penyebabna teh iya ya saluran air, drainase. Eukeur mah sempit, katurug-turug dari pinuh ku sampah. Cek pemerintah tidak eta masyarakat buang sampah sembarangan, nyalahkeun rakyat. Cek rakyat tidak eta pemerintah teu nyieun tempat pembuangan tuhnya. Terus aya deui ngomong teh kieu cenah cek ahli teh, Jakarta itu tidak memiliki space, ruang-ruang kosong untuk daerah resapan air. Da kudu nama cenah Jakarta teh boga minimal 30% lahan kosong. Hari ayeuna Jakarta teh hanya punya lahan kosong sekitar 9%. Di Jakarta kapungkur mah aya 220 situ sareng rawa. Ayeuna mah kantun 40. Mata cenah berat teh cai teu katampung banjir. Terus deui cenah salah pembangunan perumahan di Indonesia mah. Nyalahkeun karena perumahan. Kunaon kitu perumahan di Indonesia? Perumahan di Indonesia mah cenah pembangunannya itu pembangunan perumahan lapar tanah. Lapar tanah teh butuh tanah loba. Di mun nyieun imah teh horizontal, di handap we ngajajer. Da di negara batur mah ngabangun rumah teh ka luhur. Namanya langsung kita aya di dinya. Terus ngawitan naon rumah susun, nah gitu cenah kaluhur.
Jadi seueur engke ruang-ruang kosong. Tapi ningali di Jakarta da rumah susun ge pae TF-TF gitu. Nu jelas mah deui cenah ieu teh kiriman cai deui ti puncak beuki gede. Nah, kunaon cai ti puncak make beuki gede? Akibat puncak anu kuduna merupakan kawasan hutan tanaman, daerah resapan air, ayeuna mah pinuh ku pila, sabaraha pila di puncak? Duh, kada boro-boro ngitung imah batur. Tapi sim kuringang Bandungan we, kitu bu diperhatikeun puncak teh cenah, punten, pila di puncak teh lebih dari 1.200. Nu bogana mah orang mana lolobana? Urang Jakarta. Urang Jakarta lamun ditanya nu boga pila keur naon nyeun pila di puncak teh? Pila ge deket dengan sapeuting dina saminggu atau 2 minggu teh. Jawabanana hampir sarua. Kami bikin pila di puncak adalah investasi. Investasi itu artinya menanam modal. Lamun menanam modal berarti kudu aya untung. Tak untung nanti nu kamari teh. Anjir. Malah nu teu boga pila ge kabagean untung teh. Maksud deui kana ayat itu tadi, Fabima kasabat aydikum. Kapal Adam Air nutup ke laut, lebih kayaknya teka panggil. Kapal Senopati ngelalap teka penak. Kapal Levina ngeduruk terus dikelebu. Garuda oge jatuh terbakar. Kereta api tabrakan. Kue mutan ini sami kaseseureurna Fabima kasabat aidikum ditinggal teh. Informasi mengenai pesawat udara di Indonesia derek marmir kumaha tuh. Umurna teh pesawat udara di Indonesia mah rata-rata di atas 15 tahun. Seueur anu 20 tahun kaluhur malah umurna teh. Dipake tuluy siga teh dipiara kurang. Ya siga awak urang we Pak digawe tuluy ari olahraga tara istirahat kurang dahar bergizi henteu nya meungeus-meungeus pilek. Mulai jadi cangkeng. Contoh sanes lah, Fabima kasabat aidikum kene. Ayeuna we karaos suhu udara di bumi terasa semakin panas. Kota Bandung bukan semakin sejuk, beuki hareeng panas. Akibat naon? Cek para ahli lingkungan hidup ini adalah efek rumah kaca. Pengaruh rumah kaca. Jadi sebab rumah kaca teh kahade sanes disababkeun seueur bumi didamel tina kaca sanes. Sok aya mu balik konang oge dina kaset lepat ngamanaan rumah kaca teh anjeunna mah akibat loba imah dijieun tina kaca. Padahal dimaksud rumah kaca di dieu mah ieu bola bumi anu dibikingan ku urang. Ieu teh ayeuna diselimuti oleh gas karbon monoksida CO dan gas karbon dioksida CO2. Di mana eta gas karbon teh? Kahiji tina cerobong asap pabrik anu beuki loba. Kadua tina knalpot kendaraan bermotor anu beuki renyah. Katilu tina irung manusia anu beuki loba dia manusia teh. Banyak Pak, dina awak urang teh aya nu disebut proses metabolisme. Proses pencernaan makanan. Tuangan anu kurang sadaya ditedak, dihuapkeun tedaeun teh. Terus asup kana usus halus pan dicanak eta teh. Ku getih melalui urat-urat rambut di sekitar usus halus teh disedot ku getih teh sari-sari tuangan teh. Cana kana jantung, tina jantung dioper kana paru-paru, tina paru-paru dicampur sareng oksigen anu kaya ngisep tina pangamu waktu urang bernapas, diolah balik deui kana jantung, tina jantung kompa deui kana sakujur awak, aya nu kana sampean, nu kana panangan, nu kana sirah, ta eta teh campuran tina sari makanan sareng udara atuh melahirkan kalori, melahirkan energi jadi tenaga.
Sabaraha kali sadinten sawengi urang bernapas, Bu? Kan? Kaetang atau napi cacan di etang? Tah gitu. Kaetang yang sehari ngitungna gitunya. Sebab aya batur anu geus leukeun ngitung cenah mah kasimburi ge acan. Dikaburu. Urang bernapas sadinten sawengi teh 23.020 kali narik nafas. Anu sehat sakitu teh, teu acan anu asma. Teu olahraga. Jantung orang berdenyut seberapa kali? Komo eta. Acan ngatangnya Bu acan? Aduh komo syukurana nanggung nawe acan. Jantung orang teh berdenyut pantek. Pernah liren kan? Teu mun liren? Wasalah. Rugi kadinya tamat we. Kecuali lamun lirennya sekedap lek liren pingsan. Jalan deui. Di pemilihan salamina mah tamat. Jantung orang berdenyut teh cenah 103.388 kali denyutan.